Nangkat nona teuing. Beunang teh? Iya beunang. Mana? Nangkat tuh. Wih. Kurang. Pernah liang asu? Ah suka deui. Gilele. Gitu. Lumayan. Tanya yang kiri lele, tata, letik tak, tak letik tak. Kau mana? Mana? Mana mana? Mana? Tukang guling tukang. Tak iya iya iya. Tata, tata, tata pun tata, tata nyelap tata, tewak lengan. Berang tak? Berang. Wih hebat. Pak Dio yo. Ki lo bakil yo. Saya yo. Saya maju ta. Ki pinuk yo. Ada. Asupkeun heula lebar, bisa labur deui. Sup asupkeun heula. Geus bae cayan. Nu kadua sangge sertifikat anu katiluna. Mungkin dina akhir penutupan acarana bade diayakeun buka pertama sapukna. Tah panginten kedah disuguhan eta teh kapan kangge kita bungkul oge urang kampuang kangge sorat tidak dua anu araragen kangge nu araragen teh ngawas kita cari bulu tahari ngawaskeun kita julungia ngawaskeun kita akhlak lil bani ngawaskeun kita majmuatul akidah ngawaskeun kita takrifan eta teh pamiji emang emang ada istri pamiji kita bete 45,000 tayu pah ilo baki pah pamiji 20,000 teh jika sabaraha 5,000
lompatan kada dia ya. Lebar, lebar laun. Lebar laun. Slow. Nila badak. Laun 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 pai. Pai laun pai. Pai laun pai. Pai laun pai. Hop. Tahan tahan laun laun laun. Santai. Woi. Supun kanu gede lah. Ini dagingnya sangat enak guys. Ya maaf, ini sih so enak. Dia. Ma, cabenya diperasan dulu. Enak, cikina. Berdua. Ayam. Padanya. Perasaan bag bag bos sampai marah ada tunggu kenapa tuh.